ieu tamu encan aya anu nongol hiji acan ye. Aing mah mudah-mudahan eta anu aki-aki selu teh jadi ye. Ngomong kamari teh penting teh nelpon. Kamari ongkon nelpon arek mau pasien. Tapi na penting waya kieu can datang. Geus arek maju sore. Sugan teh kedeung datang. Duh, sing laris manis atuh ye leungeun teh. Kamu blek udon, klewetan, blek haler. Sing dararatan. Amin. Iya, anak saha meureunna ta. Teu damang. Nya bade ka Ceu Ito. Teu damang naon teh eta teh? Weureun teh ngempeng. Urang gitu teh. Oh, nya paingan ngempeng eta mah pas gitunya. Ayeuna pada lalandong ka mana teh? Bade ka Ceu Ito we. Kita lalandong. Mun, Bisa jadi kadaluarsa atuh eta ngempeng wae pas kitu mah. asigana mah. Nya. Nah tadi di pasien mamana naon sih? Eta bubur sumsum. Oh, bubur sumsum. Mohon. Di pasien ieu teu. Aya da aya sok ayo. Hayu. Ayo. Tuh aya Ceu Ito geuningan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jampe urang teh jauh-jauh teh geuningan. Eta ayatna. Laris manis Tanjung Kinting. Barang habis. Barang habis. Tamu datang. Duitna jadi loba Ceu Ito teh. Aduh, Neng. Ceu, kumaha damang? Damang. Aya budak cemong, teuing budak saha mah aya hareupeun imah. Adon gogoleran kekelepekan. Nya, menikih. Kaweureun teh ngempeng, teu mencet-mencet. Oh, gampang kita mah obat. Aya segala rupa ge di Ceu Ito. Sok duduk di jak. Kasep adik. Kasep. Itu anak lain itu. Lain eta tingali meuni cemong kitu, teuing meunang budak saha meureun aya di hareupeun imah. Ieu teh naon anu dirasa. Mencret cenah mules-mules. Aduk songkol wae. Jiga nama ieu mah Kaweureun teh ngempeng. mabok susu kadaluarsa ieu mah. Muyes budi kasepnya nyebut muyes lagi nya. Mun ogoan teh muyes naon kasep. Mencet. Coba sok di dieu. Sok sare di dieu. Diperiksa heula ku Ceu Ito. Kira-kira bosing nate darahna tinggi nate bosing nate ngaleuwihan batas. Adik empehna dia yo budak kira-kira geus sabaraha poe mencret modalna. Aya meureun 3 jam mah Ceu. 3 jam. Oh, ieu teh jiga nama susuna teh geus eta teh aneh, geus ngabusa. Gede boyor teh susuna. Jiga teh mencret nengjang. Aduh, cobanya diperiksa heula. Bosing teh nih, kayak bosing katempuhan. Ismet. Terang teu Ismet. Hah? Ampun, kudu ngagantian aku malah lieur. Aduh mah geus kaliwat batas mencret kamu menikrat juga anu kasere Ngebul sigana mah. Heeh. 45 derajat Celcius. Aduh. Gusti, ieu mah budak ajaibnya bener ya. Coba. Aduh, asuruh Ceu Ito. Aduh. Wah, Neng, iya mah
kudu diinfus. Soalnya geus kabeakan cairan anu bodas anu berbau bangke. Anu kabebang. Alicia tadi mencet ayeuna kabebang. Arek masrahkeun we lah ka Ci itu. Heeh. Nongkat bokol gitu. Ya mah penyakit Neng loba nya terpaksa kudu diinfus ku Ci itu nya. Di kana leungeunna heula. Kudu diinfus, maneh kudu diinfus, ieu kudu dicolok ku jarum suntik. Heeh, cek sare heula cek maulah mencret ae. Aduh. Moal aing katepaan budak salot ieu. Jadi mules ieu beuteung. Jadi entah ngalepaskeun heula. Dipaku mati heula. Aduh. Kerja. Aing ketempuan modal budak. Ketempuan naik. Amun modal kumaha Ci itu? Urang ngagantianana Ci itu. Cicing, paling kudu disentak adik budak sini. Cicing, muah cicing nya mana ulah sok ngarugikeun usaha batur. Cek itu ngadadak bangkrut. Muah geus. Geus dihajar. Muah. Sarena karakjang, karak kasep. Di dieu tapi di aing mah impusan aja nya teh hasil. Nenen, sok bobo deui kasep bobo. Yunitai, Neng, ye, udah gua Neng di dieu calikna Neng. Cek makan lah bodas cek. Keun wae geus. Geus sarekeun maneh sarekeun. Amun hayang panjang umur kudu sare. Cicing. Udah gua Neng di dieu, geus cicing heula, cicing. Udah gua Neng di dieu nya, ulah ditinggalkeun. Soalnya ieu budak loba kakuranganna. Beusing nangke kabur. Kumaha coba? Mau ngajelepang di jalan, pae di jalan. Cek itu anu disalahkeun. Jagaannya nenya wayahna. Aduh. Isu parupa wae ieu anu berobat ka aing teh sakali aing manggih anu berobat sareng teh nglaris budakna budak idiot. Neng calik na di dieu neng calik. Cek itu arek nyokot heula cai nya. Beusi neng capek. Alhamdulillah, udah geus tepi kada launan turun cicing heula. Cicing urang saperkeun heula. Ja citona hayu geuning geus aya pasien. Hayu. Aduh, karogat deui bade tua Bangka. Assalamualaikum cita. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kamu geus datang. Anu jegrog nu geuringna meurentah dibancut ku aki-aki ka dieu. Eta teh setrik. Penyakit lain setrak cito. Penyakit nanti itu meureun jadi stroke gitu.
Aing mah. Ayo mah eta majikanna teh setok. Setruk. Geus komplikasi ieu teh Cito penyakit teh geus bingung geus piu bareunana. Aing mah hari jelema setruk teh geus nyusakeun jelema anu sehat. Jaigana ieu jelema teh loba pikiran, loba hutang kena teh. Sigana mah katepona mah jiga nu sehat, jangkung gede, tapi jigana otakna loba teuing komplikasi. Cek tadi itu bakaku jorok-jorok warang dahar. Saking ku rampus-rampusna barang dahar. Lalam-lalaman pucuk-pucukan oge pucuk teh kemong dihantem wae jadi kos ieu teh Cek. Aduh, eta teh kebo dilebok. Murenan itu mau eta ning teu modal ngalebok teh kebo. Cek. Tuh tinggal dia hanap nage bola geus gamai kos kieu itu tinggal ieu mah perlu injeksi. Cenah Cito boga injeksian. Eta mah jiga anu burut, lain nu nontot bool. Lain burut Cek. Memburut mah di hareup gula medna oge ieu mah tukang tinggal gamai jiga buntut entong. Ayo geus bawa ka. Ayo siapa sing nurut ka aing lamun hayang modar mah, hayang modar hayang cager. Sok Cek, tuh geus jalan prewe, nyanggakeun ka Cek Ito pangubarankeun. Ieu naon dua ieu di Ibu Cito. Iya budak kadaluarsa kanu susu cenah. Jika nanti lebatin jejak susu indungnya kadaluarsa ieu Ibu Cito. Ini 75 tahun kumaina disedot. Untung ieu teu modal geus ya. Indung bapak nama geus arareuweuh. Kurang bahagia aya ning ngalewat disedot ku manehna susuna jadi kadaluarsa. Gitu Yohan teu pingsan di jalan ieu budak. Urang diperiksa heula geus aki diuk heula. Sok pangwarisakeun ku Cek. Perlu dijeksi-jeksi Cek. Ieu mah akibat busung lapar. Geus saminggu mainna teu lelebok. Eta tahu tuh Cek bea kamari teh saking ku lapar-lapar di ieu di daharan. Ya jelema belangsak teuing hirupna nya. Coba orang diperiksa darahna. Ieu darahna mencapai 85 derajat Celcius. Yohan ieu budak teu modal jelema teh ieu. Teu garing oge awak da uyuhan Cek. Ieu anu nganteur ngan aki-aki eta pamajikanna ka mana sih? Pan aki baduda ieu teh Cek. Karunya ka dieu teh. Hari aki-aki teh nyambung hirupna. Ieu jelema ieu gablek pamajikan teh. Urang mah lain nanyakeun si aki, gablek pamajikan gablek henteu. Salah dege beurna kitu Cek. Ieu teh pamajikan teh menang gugusuran kamari Cek. Aduh, hirup. Kagusur ku beko pamajikan lah Cek modar. Untung nate aya aki-aki anu bager. Ieu kitu, ieu budak ieu geus teu boga indung bapa. Eta cekel kan bae Cek. Untung aya aki aya si teteh anu bager nganteur ka dieu. Coba ku urang ngalieukeun. Sopan ka Cek Ito mah hitutan sia. Beri bau jenggot je sia waka taon. Ampun. Yo, aki kira-kira ieu amun jelema ieu kudu diopname di dieu bareng ka jeung budak ieu kajen teu? Kajen Cek, beusi injeksi beusi Cek horem ngajeksi jakeun wae aki ngajeksi nama.
Ieu mah kuduna ame ieu burutna kempes bari jeung dicolok anu burutna engke ame kempes nya Sok disuntik kurang suntik we Ci. Piraku ting derejeng mah ieu budak teh modal-modal aja modal teu cager injeksi sia cicing gua. maki da jelemana rada kos kieu nya beda jeung ieu mah teu kudu disuntik ieu mah kudu disuntik soalna popogaan ge burut ki amun disuntik terus tah burutna teh kacolok langsung kempes kumaha tah kaki kira-kira Tak bener gitu Ce, ayeuna mau injeksi we sok Ce. nya maneh kudu cicing amun diinjeksi ulah sok gedebak-gedebuk soalnya besing engke potong di jero jarumna Nya mana tok gedebak-gedebuk di injeksi teh cicing. geus kira ki Sok ayo Ce. ngokot heula suntikana Hayu. Ya, sia ngigir heula, sia da ngigir. Sia rek disuntik soalna ame cager. Ame cager cicing. Nya, entong gede baga disuntik. Entong ningali jarumna sia nya. Tak kitu ngalempe gini can disuntik can. Geus ngalempe. Buah dare. Sia hirup gede teh. Cicing sia. Ngigir cicing. Sia ada nempo jarum gede. icing maneh hayang cager henteu maneh hayang cager henteu maneh icing Cicing, sok ce. Sok suntik ce. can ge disuntik Sok, gigir hela. Cicing. Sok, koyak. Ya.